SMK Negeri 10 Garut merupakan salah satu sekolah kejuruan yang telah banyak menghasilkan lulusan berkualitas. Meskipun belum genap satu dekade SMK ini berdiri, namun dalam perjalanannya, SMK Negeri 10 Garut menunjukkan perkembangan yang pesat, sehingga bisa bersaing dengan sejumlah SMK ternama di Kabupaten Garut dalam menghasilkan sumber daya manusia yang telah diakui kompetensinya oleh dunia industri, khususnya di bidang keahlian teknik sepeda motor, multimedia, dan administrasi pemasaran. Dan pada tahun 2016, SMK Negeri 10 Garut secara resmi kembali meluluskan peserta didik untuk tahun pelajaran 2015-2016. Secara resmi kembali meluluskan peserta didik untuk tahun pelajaran 2015-2016 dalam acara Paturai Tineng yang digelar hari Senin 30 Mei 2016. Penampilan marawis dan paduan suara siswa mengawali acara. Memasuki rangkaian acara inti, acara diisi dengan penyampaian kata sambutan dari sejumlah pihak. Nami ieu kegiatan teh Paturai Tineng kelas 12 wedalan ka-7 SMK Negeri 10 Garut tahun atikan 2015-2016. Kalayan ngahaturkeun tema Mapak Dasawarsa kahiji SMK Negeri 10 Garut geusan paheuyeuk-heuyeuk leungeun. Sayagi ngabdi ngabakti, ngatik ngadidik pribadi masagi, nyakola nyunda tur nyantri. Kanggo hidep marurang kali kelas 12, anu dialajarna di sakola parantos tuntas, mugi-mugi hidep sadaya, sabadana tamat sakola, tiasa ngahontal cita-cita, nyanding bagja salamina, amin. Karepewa. Mungka hade tekenging hilap, ka ibu bapak guru oge rerencangan nu aya di sekolah. Margi sanaos mung sajorelat urang kantos sesarengan nganyam rupa-rupa carita boh carita bagja atanapi tunggara. Mugia sok sanaos urang bakal papisah raga tapi teu papisah rasa. Simkuring sejang haturkeun nuhun kaliwat langkung kapun bapak sareng pun biang anu sakitu getena ngadeudeul abdi sadaya salami bajoang di sekolah. Nya ayeuna pisan waktos anu parantos tangtos abdi sadaya tiasa ngarengsekeun sadaya perjuangan. Bapak, Mama, hapunten samudaya ning kalepatan abdi sakali deui, hapunten abdi. Simkuring sejang ngadugikeun tilam katineng kapun lanceuk. Akang sinareng teteh kelas 12 tea. Anu sekedap deui sejadi istrengkeun tamat nungtut ilmu nyupri pangarti ngalap pangabisa di sekolah SMK Negeri 10 Garut. Akang sinareng teteh simkuring ngawakilan rencangan kelas 10 sareng kelas 11
Dipayun ngahaturkeun wilujeng ka salira anu parantos diistriankeun lulus dina dinten Jumaah anu parantos kalangkung. Salami 3 taun murang kali dididik ku abi, mungkin aya nu diciwir, mungkin aya nu disintre, mungkin aya anu dipaparinan peringatan, tapi insya Allah fisik nu katampi ku putra ibu, fisik anu ngajantenkeun barokah, sanges fisik nu bakal jadikeun tatu, nu jadi codeka murang kali jadi tanpa daksa. Alhamdulillah di Cilawumah teu arepes meir kolotna teh. Lamun sumping bengabangingi ka bumi, kunaon maneh disintre ku guru kalah ditamaan. Ai di batu mah dilaporkeun ka polisi. Nah, patak dinten ieu pa polisi dihadi diulem ku Simkuring. Sebab naon? Kerjasama abdi sareng dan Ramir, kerjasama sareng pa polisi, kerjasama sareng semua lih terbangun supaya nyaksian kumaha abdi ngabentuk marurang kali. Tema nu kauninga terakhir ngadidik pribadi masagi anu nyakola anu nyunda sareng nyantri abdi hoyong margi pesenan ti industri keun pa kaparigelan mah urang asakeun di ten abdi saur industri punten we pangasakeun tentang akhlakna numawi dina 1036 siswa tos aya kirang langkung 269 nu tos katalar yasin. Simkuring ngaraos pinga dina dengan ayeuna anu kahiji wirehna kelulusan di SMK 10 teh 100%. Ieu pangtos hiji kabingah kangge urang sadayana di kawitan sesepuh para guru kepala sekolah oge pribadi selaku di dinas pendidikan. Kabingah anu kadua eta ningal perkembangan SMK 10 anu tos diuningatkeun ku pak kepala dina jarak dina waktos mung 6 taun tos tiasa ngawujud hiji sakola anu teu kawon ku sakola anu tos ngadeg 20-30 taun.